Alam dunia beki ngurangan cahaya, ulama pakuna bumi dijemputan hiji-hiji cahaya jalma nu awam beki poek ieu alam. Cahaya jalma nu awam beki poek ieu alam. Ulama jalan wasilah, tugas nebarkan hidayah, mepeling kana ibadah, panggeing toat ka tina ieu bulan awal, loba bencana katinggal, nuti langit nuti darat, tiga nyian sedih umat. Ulama sernu muli dicandak kunu maha asih, dongkap kabar bumi gempar,